abdi Rika Purwanti, wawakil ti SMPN hiji Babakan Cikau. Sangsara kusabab corona, karya Rika Purwanti. Boh datang titulah kulon, boh datang di belah kidul, boh datang di belah kaler, boh datang di belah wetan. Nita hente, mondangge hente, teling naon maksud eta makhluk namukan negeri urang. Sangsara kusabab corona, boh rek kaluar ti imah, boh rek ibadah, sagala diulah-ulah lantaran aya wabah. Sangsara kusabab corona, di balik tembok-tembok imah sabagian jalma ngerasa susah, dahar gengan jeung uyah lantaran kaayaanna keur susah. Sangsara kusabab corona, cuma tak muncul nyerembes, tanaga diperes, batin raringkes, lantaran duit ngaleos. Sangsara kusabab corona, kasihanan kabina-bina. Sangsara kusabab corona, lobakeun ngadoa ka Gusti Nu Maha Kawasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.